Tá A dubillah himin syito nirojjiim, Bismillahhirrohman nirohim, Alhamdulillah Hiobbil aalamin, Wabihhi nastain muaala umuri du wadinin Wasoala tuasal muaala asrofilanbiya iwal mursalin, waala alihi waas habbihhi ajmain Ammma ba’addu. punya musonnipurohimahullahu ta'ala wanafa'anbihhi wabilumihiwabbimiatihi ta amina ya robbal alamin Walmaqatulkhomi satuwal issruna jeung arima qolah anuka 25 Kila eta dicaritaken. Almukirru ari ngaku Bitaksiri kalawan kakurangan Abadan sal lakna Mahmudun eta terpuji Wal Iroru je ari Rusa Bitaksiri kalawan kakurangan alamatul qbuli eta tandakna ditarrima olah anuuka25 katampiti jumhur ulama anu esinasehatna netteken bahwa jalma anu rumahak kan kakurangan je ngakukana kakurangan salilana bakal ayah dina keterpujian Ruak kukakurangan terpuji hirupna Ruak ngakui kukakurangan, alamat ditarima amalnya naon sababnya linahu isya rotun ila Adamil jubiwal Kibari ngakui karena kakurangan jeng rumah sak Ti loba kakurangan eta teh jadi isyarat karena ehwu na gudatdina hate sifat ujub jengtaka kabur andai pun urang beramal es tuning didasaran kukakurangan untuk Andai pun orang beramal rumah sakit pinuh kukakurangan jadi semakin loba beramal semakin pinuh kukarumsaan jengkup pengakuan bahwa Dinak dirina dipinuhan kukakurangan ngamunculkan kasungguhan ngamunculkan ketekunan ngamunculkan harepan api ng hati-hatidina pelaksana anak-anak naon sababna dan rumah saloba kakurangan e guratan Uujub guratantakaabur didirina sehingga sauur Kimussoniblekkens pernyataan sapalih jumhur ulama yen rumah sak kukakurangan jengakutina kakurangan hiji terpuji anuka dua amalna alamat ditarima. Walmaqa latuadi satuwal Isruna jeung arima qlah anu ka 20 genep. Kila eta dicaritaken. Kupro nun nikmati Ariupuraura nikmat Lukmun eta kacacad. Wasuh Batul Ahmaki jeung ari rejengan sarta Jalma anubodo Sukmun eta kahinaan. Maolah anuka 20 genep katampi di jumhur ulama. Isi nasehati namaqalah anuka 20 genep nya eta netelaken bahwa ngukuran nikmat eta teh kacacad, Maksnah keasup ka akhlak anu goreng, nalika jalma selalu ngukuran kesyukuran ngingkari kana nikmat-nikmat di nikmat guststi Allah. Ayah Adammu sukli Linikmatin dalilun ala dana ati nafsi bahwa uh nasyukur karena nikmat anu dipaparin ke kugusti di Allah eta teh jadi buktikana handapnak napi rendah nak diri The ayah harkat martaabatan Iilah Sunda nganyatakan jalma anup pohokkana pur wadakksi, nalika gesswani nguupura nikmati Gusti Allah munculnya pengingkaran kan nikmati Gusti Allah bagian Tinadiri na Anu can bisa memahami kanakanya ah jeng kasih sayang Allah wasuh Batul Ahmaki Sukmun babangan jeng Jalma Anubodo eta teh kahinaan maksudna ngabarenngan jalma wahwawa di use piggoirimahih maal ilmi yang Ahmakte Suh Batul Ahmakte nyatana jalma- Jalma anu selalu nundak hiji perkara lain dina tempatnak sarta apal karena hukumna daripadarejenganjeng re anuktu meningkeneh hindar kenddiritina campur gaul ejeng Jalma anu terbiasa. nunda perkara laindina tempatna. Terbiasa karena kebodohan berlaku dolim, karena kahinaanna berlaku culas, karena kehinaan anakna berlaku curang. Wasuh Batul Ahmaki nga rejengan jalma anu lacut ngarejengan jalma anu bodoh, Sukmund menge merupakan sebuah kasihlan karena asan kusabab gitu meningkene dinallika urangreri jengan Kudus sanggup milih jengmilah mana bababatn anu bisa bakal silih salamet Ken mana baban anu justru kuba barengan anak bakal jadi malah petaka ke urang Dina hal ia pandai-pandailah memilih teman mana teman anu bisa memberikan efek positif untuk Mana teman anu sabalik na justru memberikan efek negatif warowa je ngariwayat gen sahat Tirmidiu Imam Tirmidi anibni Umarro anuukampi ti Abdullah bin Umar anan nabisanyanyana Kanjeng nabi Shallallahu Alaihi Wasallam ngadauh kanjeng nabi Khslatani ari dua perkara Mansing sa jalma kanata anu aya itu dua perkara pihi di itu jalma Kat bak maka bakal nulisken Huka itu jalma saha Allah gusti Allah Shakiron halna anu syukuran sobirron tur anu sobar. Wa manjeng singsa jalma lam takuna anunte aya itu dua perkara pihiti itu jalma lam yaktub Maka muauliliskan huka itu jalma saha Allahu gusti Allah Shakiron halna anu syukuran wala jeng muauliliskan Allah sobiron halna anu sobar Man singsajallma naddoro anu ningali itu jalma Pidinihi dina urusan agamana itu jalma ilaman kajalma Hua ari itu jalma paukohu eta saluhuren itu jalma Pak tada maka itu jalma bihi kalawan itu paukohu Wana jeng ningali itu jalma pi dina urusan duniana itu jalma ilaman kajalma Hua ari itu jalma dunahu sahhanda pun itu jalma pahamidak maka muji itu jalma Allahka Gusti Allah alama karena perkara faddola anu parasmaparin keunggulan Allahhuka itu jalma bihi kalawan itu perkara Alaihi ngelehken itu Duna kata bak maka bakal nulisen huka itu jalma sah Allah guststi Allah Shakin halna anu syukuran sobirron tur anu sobar Wa manjeng singsa Jalma naddoro anuali itu jalma pidinihidinana urusan agama Nah itu jalma ilaman ka Jalma Huari itu jalma du nahhu anu ayah di saluruun itu jalma Wanadoro jengali itu jalma pi duniahu Di urusan dunia na itu jalma ilaman ka Jalma Huwar itu jalma pau kohhu anu aya di saluruun itu jalma. Pa asi pamangka nga rasa apas itu jalma alama karena perkara patah anu katingen itu jalmahutina itu perkara lam yaktub maka mo nulisken ka itujallma sah Allah gusti Allah Shakin halnaanu syukuran wala jeng mo nulisken Allah sobirron halnaanu sobar kanggo nabi penjelasan di nama kolah anu K20 genp dikiatanku hadis Kanjeng Rasul anu diriwayatatkanku Imam attirrmidi katampi ti Abdullah bin Umar Kanjeng Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengadauh Sauur Kanjeng Rasul ayaah dua perkara. anu ngakibatkan hijijallma bakal ditulisku Allah sebagai ahli syukur jeung ahli sobar lamun eta jalma nyicingan yenu dua perkara sabaliknya jalma anu penycingan ia dua perkara maka muaal ditulisku Allah sebagai ahli syukur je muaal dituliskanku Allah sebagai ahli sobar anu mana dua perkara anu ngakibatkan jalma bakal catatku Allah sebagai ahli syukur jeung ahli sobar nyaeta jahiji tinggali urusan dunia kaj tinggali urusan dun, agama kajjallma anu salhurun Dina urusan agama mah tinggali tu, tu Jalma nu kualitas salat nahade tinggali tu Jalma nu kualitas amalsholeh na hebat Tinggal itu jalma anu kualitas takwa mantap. Tinggal itu jalma anu kualitas uh, toatna dawam. Tingali jalma anu saluhurun urusan agama mah. Tingali jalma anu ngabeakan waktu hanya untuk beribadah kagusti Gusti Allah. Sehingga kuningali jalma kanu saluhurun dina urusan agama fakta dak ayakahayang kahayang untuk mengikuti mencontoh karena gairah ibadah jeng toat ka gusti Allah eta dina urusan agama urusan agama tingali jalmanu saluhuren lain halnya wanadoro ila dinihi wanadoro pidunyahu dunyahu ilaman huadunahu tingali dina urusan agama ma jalmanu sahandapen anu manfaatna ketika dina urusan dunia urang ningali jalma anu sahapun bakal gampang ngucapkan Alhamdulillah bakal hapang an nuhunken ka Gusti Allah karena segala pamaapain anu ayah di urang anu euh di Jalma Sejen naon sabab sabab urang ningali urusan dunia kaj jalma anu sahapun urang mual terucap Alhamdulillah bakal susah nganuhunken ke Allah manakala urusan dunia ningali Kajjallma anu salluhurun urang moal pernah ngucap Alhamdulillah ku akibat bogasa pea lamun urang ningali Kajman nu Boga motor tapi terucaplah Alhamdulillah manakala urang bogasa pea saat urang ningali jelma Nu masih keeh jalan kaki kadir kaditungan moal pernah terucap Alhamdulillah manakala urang di bere ya Kendaraan diberi jabatan, gusti Allah diberi urusan dunia, kugusti Allah. nalika eta dunia dibandingkan jeng jalmaan nusaluhurun urang tapi titi pan dunianiaati Allah bakal jadi sumberskurrna urang ka Gusti Allah manakala ningali kajlma anus sahdapun orangrang mataq sahur Gusti Allah lamun Anjen hayang ke asup ahli syukur je ahli sobar tinggali urusan dunia kajlma nu kualitas nasal Luhurun urang urusan agama tinggali urusan agama yang Ka jalmaanu kualitas na salun urang baik kualitas ibadah toat amasholeh jeng takwa sedangkendina urusan dunia tinggali jalmaanu sahanda penrang kumahalamun sabalik na Karena urusan dunia ningali jalma nusa karena urusan agama ningali jalma nusa penuh pisan tupisan. Anuku Allah mual ditulis sebagai ahli syukur, mual digolongkan sebagai ahli sobar. Dan mual bisa syukur ge. lamun urang ningali urusan dunianya kajjalman nusa Luhurren maal bisa syukur lagi hesek kenarimak pamerti guststi Allah nu aya bakal rasa kecewa je merasa te diberikan keadilan ku guststi Allah terlalu sering lisan urang menyatakan bahwa Allah tetenya ahngka urang Allah Te terlalu masa bodoh ke urang Allah tem mengetahui karena kehendak urang ketika hal itu didasaran sabab urang ningali jalma-jalma dina urusan dunia diaal Luhurren bakal sulit nganuhunkan ke Allah bakal susah syukur ke Gusti Allah manakala urusan dunia masih keneh ningali kanusa luhurin mohal ku Allah dituliskan sebagai golongan anu syukur termasuk ketika ningali urusan akhirat urusan dunia urusan agama kajalman us handda pun moal ayah motivasi aya yang memperbaiki salat moal ayam motivasi aya yang meningkatkan amalsholeh maal ayah dorongan piqueingkatkan katakwaan manakala urang ningali kajjal ma anu dihandapan urang kualitas ibadah jengtoatna aba ah, orangrang dayika masjid masih untung urang mamoal mo, mo nonon muaal salat sunnah rawwaib tatangga urang mahdeka masjid masjid Accat untuk Ulah ningali tatangganutka masjid ulah ningali tatangganutka pengajian tapi tinggali tatangga urang anu mampu ke pengajian mampu salat sunat trowaib sehingga ngamunculkan lamun tatangga urang bisa salat sunnah rawwaib maka urang oge Kudu bisa salat sunat rawwaib lamun tatangga urang bisa shodaqoh urang oge Kudu mampu shodaqoh lamun tatangga urang mampu pengajian urang oge Kudu mampu pengajian jadi Sakali Dehi pesentikan jeng Rasulul ngarah urang ka asubkenjallma ahli syukur oge ahli sobar pen urusan agama tinggali jallma anu kualitas na lewih haddefi urang lewih salren urang urusan dunia tinggali jallma anu aka aya anakanak ayayak dis sahhandpen urang wallohu alam bisawab